أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا Muhammad. Sehingga ada singkah arti menang nyokot ti mana eta Imam Ghazali menang nyokot tina innamal a'malu binniyat. Jelema mah kumaha niatna. Mantep ke niat eta sok di naon garang-garana sok dibahas-bahas bae ku kiai. Balikan deui supaya jelas niat. Urang ti penting deuk niat hudang lah aing deuk tahajud kasubuhan. Eta urang geus boga nilai tahajud. Geus boga pan nilai tahajud. Masyaallah eta niat. Jadi kadang-kadang niat eta bakal ngabentuk di akhirat sanajan teu dipigawe. Niatul mukmin khairun min amali. Mantak ngaji niatna deleukeun. Ke kadangana beda ieu sorana beda sora. Lamun niatna ikhlas mah beda nyelecep ka jero hatena teh rindu ka jero hatena. Ngeunaheun ka jero hatena teh eta teh bakat tingku ikhlas di jerona. Ikhlas teh naon teh lain diomong, ikhlas mah teu hayang urusan dunia. Hayang kalem teh, hayang dimulai diagung-agung teh, deuk nyampaikeun ayat ieu mah supaya manusia bentak mata hatena. Henteu maksud hayang dibayar. Kabeneran diagung-agung aja dibayar, dibere, eta teh urusan batur. Ayat ieu mah ayat anu neruskeun tina ayat anu tadi ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam rijsum min amalis Allah nurunkeun wahyu ka Kangjeng Nabi dina pelebah masalah ngaharamkeun minuman nungtut. Mimiti ayat anu nyederhanakeun, kadua rada keras, katilu keras, kaopat patok geus teu meunang diganggu gugat. Ayat anu terakhir ieu ayat anu geus teu bisa diganggu gugat kana haramna arak, haramna judi, haramna kitu turah taroh azlam, termasuk anu sob patung-patung arca-arca. Geus teu bisa diganggu gurat-gurat, diganggu teu bisa diganggu deui patok gurat batu haram mutlak. Nu mantak Gusti Allah ngajelaskeun make bahasa anu indah cek ahli bilagah. Geus kateropong ku gaya bahasa-bahasana ge. Artina make kalimat-kalimat anu sangat mengarah karena haram secara mutlak tentang minuman jeung judi. Hiji Gusti Allah teh make ayat innama mimitina teh ya Allah eta teh maedahkeun kana hasr. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir tamaka innama wa adawatul qasri illa innama atfun wa taqdimun kama taqaddama. Ulah sambarangan mun make innama. Berarti ieu luar biasa make innama mas sarua jeung kieu. Lantaran di dieu hukumna teh jusum min amali syaitan. Kulantaran aya innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitan. Rawong ku ari ku ilmu ma'ani cek ilmu ma'ani malantaran aya adat koser bentukna inama lamun ku urang dilempengkeun masar wajeng la rijsa wala syai'a min amali syaitan ila hadhil arba'ah
anu ijib anu najis anu panggoreng-goreng hiji perkara anu jahat tina pagawean setan kecuali nu opat ieu patok geus tama bahasa teh anu pangnejis-nejisna pangijit-ijitna panggoreng-gorengna pangjahat-jahatna pangbolon-bolonna panggoblok-goblokna pang naon deui kecuali nu opat ieu eta bahasa inna mah teh kos kitu dilempengkeun make fan ma'ani la rizza wala syai'a min amali syaitan illa hadhil arba'ah entak mun teu ngaji ma'ani mal beres ieu nu opat hiji khamr dua judi maisir tilu ansab opat azlam sedengkeun nu opat-opatanana eta di cadasna aya di sepatan aya di Cikupa loba pasar Kemis menteu komo Cilongok mah eueuh bae ngan di mana-mana orang Cilongok masyaallah opat ieu mabok baheula mah di kota ku ari handapeun tangkal awi masyaallah jorhe jasa orang kota mah batuk nage homer nu seungit teh ai urang dieu masyaallah begitu batuk teh ka ambeuna buh masyaallah bala-bala jorepan eta mabok bala tuh kitunya judi baheula mah hanya jelema-jelema bararia sabae nu baraga duit Cina encek kuari mah kuari di lembur judi naon bae pake judi batung arca jeung sajabana kitu keneh azlam wah masyaallah mantap kurang minta ka Gusti Allah mudah-mudahan urang kabehan dibere bersih tina panyakit nu opat ieu dibere embung ngalakonan nu opat ieu samping urang oge anak urang mudah-mudahan dibere salamet tina panyakit nu opat ieu incu orang turunan orang mudah-mudahan muntayang ka Gusti bere salamet ku Gusti Allah tina panyakit nu opat ieu tatangga-tatangga urang nu geus makeun bae mudah-mudahan ku ari mah dibere salamet dibere cager tina panyakit nu opat ieu lantaran ieu mah mengarah kana neraka naudzubillah min hiji nomor kedua arak ieu ku Gusti Allah bisa kompet daunkeun jeung ansop arak eta disangkopet daunkeun dihijikeun ayatna jeung nyembah ka patung jeung nyembah ka berhala sedengkeun kapan eta mah musyrik ta manukos kitu mah ieu nginum arak disayatkeun jeung eta berarti ku benci-bencina jeung ku jahat-jahatna ku goreng-gorengna dihijikeun jeung perkara nu goreng jasa sekaligus Gusti Allah innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitan coba nginum arak jeung judi dihijikeun jeung naon dihijikeun jeung nyembah ka patung jeung nyembah ka berhala masyaallah cek Kangjeng Nabi nu mantap cek Kangjeng Nabi syaribul khamri ka'abidil wasan jelema nu nginum arak sarua jeung jelema nu nyembah ka patung masyaallah eta teh kunaon eta ku gede-gedena dosa nginum arak dihijikeun beda ayatna ge disakompet daunkeun ku Gusti Allah innamal khamru wal maisir wal ansab wal azam raisun mantap cek Kangjeng Nabi syaribul khamri ka'abidil wasan jelema nu nginum arak sarua jeung nyembah ka patung di lembur urang nu nginum bir loba jasa nginum menzen loba jasa vodka macem-macem ya Allah ya Rabbi na'udzubillah min nomor katiluna Gusti Allah teh atuh ngitah ngajauhan ku bahasa fajtanibu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitani fajtanibu
eta bahasa Patanibuh teh lamun urang ngaji usul fikih mah eta teh nu kos kitu ngaranna amr sedengkeun al amru ma idza utliqa in sarafatan sariful wujub berarti di dieu teh aya amr nu maedakeun kana wujub amrun bil ijtinab berarti di dieu teh zahirna amr teh kapan liut atuh syahai dengekeun ku sia urang Cikupa, urang Pasar Kemis, urang Bojong, urang Belaraja, urang Tangerang, sakumna bae. Allah teh geus hukuman kana khomer jeung judi jeung ansab jeung azlam eta teh termasuk rizum min amali syaitan. Atuh tadi buah atuh sia jauhan atuh goblok. Sarua jeung kitu. Awas ya mun teu make goblok. Eta ya. Tah eta tadi buah amr hei wajib sia ngajauhan. Namun dibongkar satu kalimat encan ieu teh cara Imam Syafi'i dek ngabongkar hukum teh kitu heula preteli disebutna mufradat geus puguh make ilmu sorof geus puguh make ilmu nahwu kuari ku urang di mufradat make ilmu maani ilmu bayan mufradat teh pretel ke mantekan ke timbul be hukum haram pan eueuh di dina Al-Qur'an mah wa yahrumul khamru jawab wa yahrumul maisir ima bahasana innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amalis syaitan bahasana indah luar biasa pajtanibu jauhan atuh kumaneh kadina ditambahan la'allakum tuflihun manawa anjeun ai hayang ma anjeun teangan ku anjeun kebahagiaan berarti ngajauhan tina arak jeung judi bakal nimbulkeun falah lamun maneh ngajauhan mabok maneh ngajauhan judi maka bakal didinya aya kebahagiaan dibalikeun ku urang lamun ja'lul ijtinab minal falah atu wa idza kanal itimad falah wa idza kanal itinabu falahan atu kanal irtikab khaibatan di mana ngajauhan minuman ngajauhan judi bakal ngajadikeun kebahagiaan dunia jeung akhirat atuh berarti mun ngalakonan bakal jadi kabahayaan di dunia wal gara-gara mabok pisah jeung indungna gara-gara mabok pisah jeung bapana jadi carekan bae ditundung ku bapana si anak mabok bae mabur lain anak aing sia mah anak jurig meureun mun si anak jurig atuh aing ge jurig meureun ibut indung jeung bapak jeung pamajikan gua ari pamajikan aja gua kalamun bae dicarekan gua abah lah dasarna ge mabok malulu indit lah geus di ditu geus wari mah mana si bae di dieu kawin aya geus papisah mah di laku kawin deui geus teu dage lah daripada boga salaki kos kitu teh aya ku pamajikan indit eta gara-gara mabok rugi dunia jeung akhirat mun gugura kuari diomongkeun ti jati ka dieu nu sok mabok bae nu geus teu bogana naon ieu di duniana bae kuari dina bogana ge puyeng bae ulah nyaho jasa ti jati ka dieu bae ulah wakasa Tangerang heureunan jan nyaho jasa jati koroncong kagambar jasa ku mata hate doyong gelam gembor atuh kabayang jasa jelema-jelema na kos karari itu kabeh ge terus ka dieu ka Sukamantri komo Sukamantri mah jawarauh kabeh kagambar ku mata hate ke kebon kalapa kadinya nu sok mabok teh nyaho jasa ulah sangka aing teh nyaho anak Ki Haji tinggal anak Ki Haji guys terus kabelah dia ka Picung ke Pasar Kemis emang aing teh nyararaho jangkung gede jelema nyaho jasa aing ge mararabok nu kunyin aya di dinya nyaho tah eta nu bebeakan bae nyaho nu marah bae nyaho nu ribut bae kuari nyaho nu walah-wah weuleuh bae nyaho sekitar jati datang ka pendek ting Pasar Kemis lah ka ditu tuh ka mana karena ka naon karena kaputat nyaho datang kaputat emang kiai nyahoan jasa emang kumaha kitu bebeja kai jelema-jelemana ulah pajar gaib sia mah masih pajar gaib bae tuh deur ka kukun menyararaho tuh masyaallah nya sok di hareupeun guru hehehe cek anu aing teu nyaweun beureun sia teh tukang mabok nyaho aing kebel-kebel cabok sia ku aing emang wani ya letik mah wani kanu gede henteu ngagantungkeun bahagia nyantelkeun bahagia Gusti Allah
make bahasa la'allakum tuflihun bahagia maneh mun ngajauhan mabok jeung judi. Lamun ngajauhan mabok jeung judi bakal nimbulkeun kebahagiaan dunia jeung akhirat. Mun ngalakonan rugi dunia jeung akhirat. Eta kakarak dunyana rugi, komo di akhirat nama dibeulem dikerbakeun dikulub ke di neraka jahanam. Alhamdulillahirabbil Hidat alhamdulillah aja kulubeun tah mah atuh. Bodoh lah mah Gusti Allah bae tah. Tapi tetap orang doakeun lantaran kadang-kadang nu babok jeung nu judi teh kapan terjadi di dulur urang, terjadi di kawauh urang, terjadi di tetangga urang. Meureun sedih amat mun urang ka sorga nyana ka neraka. Sedih ja urut sagulung sagalang di duniana. Urang doakeun mudah-mudahan anu mararabok boh anak boh incu boh dulur boh tetangga boh kawauh diberi taufik ku Gusti Allah Subhanahu wa taala sehingga manehanana diberi sinar ilahi nyaho kana bener tobat ninggalkeun kabairna amin ya rabbal. Tambahan deui ku Gusti Allah innama yuridu syaitan wa yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil ghamri wal maisir. Dek kumaha bagusna atuh judi jeung mabok mah lantaran ku setan dijieunkeun hiji alat. Setan teh nyieun alat anu paling luar biasa ampuhna. Babarian jasa jang nimbulkeun bagdo jeung adawah teu saha asal geus mabok bae ge teu saha asal geus judi bae ge boro-boro jeung sasaha bapana judi jeung anakna ribut bapa jeung anak gara-gara judi gara-gara mabok ribut anak jeung bapa jeung incur ribut iyalah pagawean jahat luar biasa. Tambahan deui wa yasuddakum an dzikrillahi wa 'anis shalah. Mabok teh Gusti Allah geus ngajelaskeun kana kabahayaanna karusakan anu nimbulkeun di dunia jeung agama di dunia jeung akhirat. Naon eta teh sakumaha tadi jeung deui ngahalangan tina eling ka Allah jeung tina salat. Mana aya jelema nu babok jeung nu judi haju salat dina salat teh hayang kadeuleu doang moal kuateun nya salat eueuh batur mah cenah geus jadi Ki Haji tinggal Ki Haji tetep bae asal mabok jeung judi moal daekeun zikir ka Gusti Allah moal daekeun salat kajen kukumaha ge sebab hijab antara dirina jeung Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah terakhir wa ati'ullaha wa ati'ur rasul. Wahai mukminin sing narurut maraneh kabeh ka Gusti Allah. Allah tegas ngainstruksikeun tadi titah ngajauhan mabok jeung judi, titah ngajauhan ku Gusti Allah teh kana patung jeung azlam. Adu nasib teh ku Gusti Allah diinstruksikan melalui wahyu ka Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sok Muhammad Rasul aing nyampaikeun ka sia intina titah nurut ka aing cak Allah wa atiullah wa atiur rasul tuturkeun rasul lantaran rasul mah ucapanana lain nang di dirina la yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Moal nyarita haram kecuali parentah aing, moal nyarita wajib kecuali parentah aing, moal nyaritakeun sunah kecuali parentahan aing. Aing dek nyampaikeun ka sia teh lantarannya ka sia ngan hese aing teh nyampaikeunana melalui sasaha ge kecuali melalui rasul. Diutus ku aing seorang rasul Muhammad ngaranna tuturkeun ku maneh anuti ku maneh perintah Allah. Awas terutama dina mabok jeung judi jeung patung jeung azlam nu opat teh tadi. Na ieu mah dijelaskeun wahdaru cek Gusti Allah hati-hati. Nurut maneh ka Gusti Allah. Nurut maneh ka parentahan Rasul Allah. Tapi wahdaru awas hati-hati. Kumaha hati-hatiana? Lamun maneh nurut salamet, mun maneh teu nurut
bahaya. Wa in tawallaitum, maka lamun maneh mengo, mun maneh ngabalieur, lamun maneh teu nuturkeun ka perintah Allah, teu nuturkeun teu ngajading kana ucapan Kangjeng Rasul, perintah-perintah Kangjeng Rasul ku maneh teh dihirup, fa'lam kanyahokeun ku anjeun annama ala rasulinal balagul. Mumin Rasul mati kasangkut paut. Deui nyana mah ngan sakadar nyampaikeun doang. Maneh nurut salamet, maneh teu nurut bahaya. Rasul mah teu aya naon-naon, teu aya gantar kakaitan, teu aya hubungan. Nyana mah ngan sakadar dibere kanyaah bae ka umat nyampaikeun ti aing. Andai kata Rasul teh nitah ulah mabok, maneh nurut salamet. Andai kata Rasul nitah ulah mabok, maneh teu nurut, ih atuh Rasul mah teu kasangkut paut. Lantaran Rasul mangan sakadar annama ala rasulinal balagul. Mumin ngan sakadar nyampaikeun. Rasulna parantos teu aya tilar di dunia mah. Disampaikeun ku para sahabat ayat ieu. Sahabatna geus teu aya. Sampaikeun ku tabi'in, tabi'inna geus teu aya. Disampaikeun ku asbat tabi'in. Tahun 2011 penyampai lidah Kangjeng Nabi di Jakarta loba keneh, di Pandeglang loba keneh, di Serang Pandeglang, di Serang loba keneh, saantero dunia nu nyambung lidah ayat ieu loba keneh. Ngan hanjakal. Hanjakal teh kumaha? Hanjakalna ieu pemerintahna. Pemerintah teh dirina, artina nu marentahna ieu adalah bener-bener henteu mengamati ayat ieu. Sehingga nyana teh ngajual ayat. Kumaha ngajual ayat teh? Ai dina zahirna mah ngalarang nyana titah mabok di panggung sapeting bisa 2-3 panggung horeng jerona mah ojol ayat eta teh jang meuli meo. Moal teu rakajeun ku kumaha ge. Aya jelema nu mabok didakwahan ku kiai model kos kitu, teuk ceuli datang ka teurak we. Moal teu rak. Naon sababna? Lantaran ojol tah mah ojol ayat. Nyana ngaluarkeun ayat susuganan mancing, lain mancing supaya menang hidayah, tapi nyana mah mancing supaya dapurna ngebul. Mal beres. Nu mantak lantaran ojol, deuleukeun geus maotna. Deuleukeun cek Imam Ghazali deuleukeun geus maotna we. Trek we kiai nu sok dakwah maot. Maot misalnya ieu, maot. Aya eueuh nu zarah umat kadinya. Ternyata eueuh. Apakah teu wauheun? Wauh. Apa kata akrab kunaon embung jarah pan nya baheula dakwah ag dakwah lagi dibayar ieu ku aing ojol temannya nama dakwah eueuh karasa tapi lamun nyana tilok ojol ku dunya maot masyaallah nyana pernah datang ka imah aing ngasehatan dibere mah dibere tapi teu maksudna itu maksudnya angan kos gitu cek pemuda teh masyaallah keur aya nama urang teh ku sasalaman ge kana sehatan ku neuleuna ge kana sehatan komo lamun geus ngajina kana sehatan emang henteu maksud ojol teu maksud ojol jeung dunia geus maotna jelema daratang ka makomna hadiah ka makomna ziarah ka makomna deuleukeun geus maotna mun biasana ojol jeung dunia pek bae eureun moal aya nu inget teh. Eta teh rahasia anu luar biasa, terrahasia anu luar biasa. Maksudna Imam Ghazali dek garitakeun keikhlasan jelema deuleu geus maotna bae. Nu mantak urang zararah katua ka naon kitu ngaranna ka Maulana Hasanuddin ahli ikhlas. Urang ngajarahan ka Maulana Yusuf ahli ikhlas. Urang ngajarahan deui kitu ka mana kana jadi ka Ki Asnawi ahli ikhlas. Asal ahli ikhlas jelema ku Allah digiring-giring ditaku saha eta zarah. Aya nu ngagiring-giring eueuh di lembur urang aya jawara paeh hayang urang jarah ka dinya atuh henteu pancena sok nganasehatan gatunya mah marah aya kiai maot teh henteu dijarahan ku muridna acan muridna ge santrina ge teu jarah-jarah acan sangheuk bawatna teu bisa dibobodo nurani mah kunaon eta baheulana jago mah ngajago ngajina hebat mah hebat ngajina cuman ojol jeung dunia lamun ditanya kunaon sih teu daek garah henteu lah kunaon emang pan ngadidik sia atuh ngadidik ge bae laing sok dipentaan asal aya anu ngaji bae tah murid aing sing ade eta hancengan aing teh sing ade nu nanya masalah bae jadi murid
kau mana tuh? Sekali nanya sejutanya. Nyen pondok menta, nyen majelis menta, ojol teten kos kitu ngaran. Mal beres. Mal beres. Nyen kudu nyen majelis manyanana tuh. Ai masyarakat teh nyen majelis aya nyana meuli apansa. Eta goblok kiai di Singapura kos kitu eta. Ieu mah keur carita masalah ikhlas cek Imam Ghazali sampaikeun geura ayat bakal ngerenyed geura jelema mun nu nyampaikeunna nu marentahna ieu adalah teu ojol jeung dunya. Sok wahai para pemuda nyaahan diri maneh jam moal ngora bae jeung sing hade isuk pageto teh anjeun bakal maot sedengkeun maot teu ngolot teu kolot teu ngora eureunan geura ge mabok ku sakitu bae nyanana teu boga pikiran hayang dibayar dakwahna aya bae 2-3 mah nu eureun sanajan nu maju aya 10 sanajan unggal penting dakwah menasional tapi di benak hatena nyana teh lain eta nu dimaksudna maksudna mah dek numpuk-numpuk harta ieu mah tinggal maksud lain dibere jeung teu dibere lain boga jeung teu boga tapi maksudna sing ada singkah arti meunang nyokot ti mana eta Imam Ghazali meunang nyokot tina innamal a'malu binniyat jelema mah kumaha niatna jelema ngariung teu niatna naon niatna teh deuk tahlilan nek syiar kemudian diberi berkatna satrek masalah teka bawa teka jingjing gunya ada satrek berkatna atuh loba jasa masalah tetep bae syiar mah kuari mah jelema dek ngariung tapi itu dimaksud berkatna berkat mending mun satrek pugu cau deh mending mun cau nu beureu mah cau hansip rugi emang cau hansip aya eta kos kitu tah beda niat sih ada niat mantek yang niat eta sok di non karang-karana sok dibahas-bahas bae ku kiai balikan deui supaya jelas niat urang teh penting dek niat hudang lah aing dek tahajud kasubuhan eta urang geus boga nilai tahajud geus boga pan nilai tahajud masyaallah eta niat jadi kadang-kadang niat eta bakal ngabentuk di akhirat sanajan teu dipigawe niatul mukmin khairun min amali mantak ngaji niatna deleukeun ge kadagena beda ieu sorana beda sora lamun niatna ikhlas mah beda nyelecep ka jero hatena teh rindu ka jero hatena ngeunaheun ka jero hatena teh eta teh bakat tingku ikhlas di jerona ikhlas teh naon teh lain diomong ikhlas mah teu hayang urusan dunia hayang kalem teh hayang dimulai diagung-agung teh deuk nyampaikeun ayat ieu mah supaya manusia bentak mata hatena henteu maksud hayang dibayar kabeneran diagung-agung aja dibayar dibere eta teh urusan batur asal dirina nah iyalah nu hese teh berangkat awalna begitu ngalengkati mah dek naon maksudna dakwah dek naon maksudna ayeuna ieu mah dek dakwah bae ayo ngan eta teh sok ngomong-ngomong sabaraha jam ieu nya setengah jam bos setengah jam lamun naik kareta mau sedang ka mana ya bayaranna ge gede cabok kiai kos gitu mah eta teh ilas eta kos gitu kan eta teh tah piceun mun hayang bener piceun mun hayang bener yeuh nyampaikeun ayat ieu disampaikeun di dunia ayat ieu disampaikeun mabok makin menjadi-jadi hese luar biasa nah ye diakhiri ayat nu tadi teh ku Allah wa atiur rasul narurut marane kabeh ka Gusti Allah teh ngalarang melalui Kangjeng Rasul minum arak judi wa atiur rasul tuturkeun turut ku maneh Kangjeng Rasulullah wazaru jeung hati-hati kudu rempan maneh kana berbagai permaksiatan lantaran bakal ngejerumuskeun anjeun ulah-ulah di dunia komo di akhirat nama deui bakal sing jarungkel ka neraka jahanam lamun nurut atuh salamet lamun ngabalieur mengo fa in tawallaitu mani taat mun maneh ngabalieur tina taat
Rasul mah Rasul bae tapi teu didenge, kiai mah kiai bae tapi teu didenge. Fa'lamu awas aya rambu-rambu tuh hubungan naon Kangjeng Rasul mana ma'ala rasulinal balagul mubin. Kangjeng Rasul mah hanya sekedar nyampaikeun doang atuh ari katarima salamet, namun teu katarima atuh bahaya. Lantaran fajazaukum alaina cek Gusti Allah. Adapun babales aranjeun kabeh mah eta adalah tanggung jawab kula. Nurut maneh kukula bakal disalametkeun ka sorga, teu nurut maneh kukula dijangjian kukula teh bakal dikanarakakeun. Sakitu bae Rasul mah teu aya patula-patalina naon. Itu kene kiai ngalarang niat mah sakadar dakwah bener-bener lillahi taala. Aju jelemana teu daek narurut ka kiai, ih atuh annama ala rasulinal balagul mubin. Kiai mangan sakadar nyampaikeun doa, nurut jeung teu nurut lain urusan kiai. Mantap kiai ulah marah. Ulah marah lamun dakwah teh aju teu narurut. Marah kiai goblok sia teu nurut ka aing. Deuk nurut teu nurut ka aing, deuk nurut ka saha sia? Tolol sia, goblok sia. Eta kiai moal beres sama kos kitu. Mal beres atuh ieu keur nyampaikeun mah nyampaikeun bae. Haram riba, haram ngredit, haram. Praktek isuk-isuk datang, Waalaikumsalam. Salam. Ya, ampura kiai kunaon? Aduh, doakeun kula bulan kemarin itu bisa bayar kreditan. Karep mudah-mudahan boga cek hate. Ai kamari aing nyampaikeun haram, kuari minta doa ka aing. Ieu aing teh sieun nu kabalingar sebenarnya. Deres kene sama, deres kene sama kos gitu, deres kene, deres. Nu kieu, Waalaikumsalam, cerik bae. Oh, nyabikang di mana? Di mana nih? Oh, udah deket cenah di dinya. Enak. Aduh, cenah daripada ditarik deui ku dealer mau nginjem duit. Ya. Iya. Aduh, boga salakitan teh si budak. Mun teu onam. Artina tuh depan Masya Allah gula ngajing mengaji baik ke kiai ngadenge bae jadi manginjam duit bae jangan bayar kreditan. Innalillahi wa inna ilaihi kudu kumaha tah atuh teh kumaha nyampaikeun anak nyampaikeun bae ngan can datang ka hatena can dibere hidayah ku Gusti Allah berarti mahal teh anu ngagulak-gilekeun mah anu ngaleungitkeun hijab mah lain kiai lain wali lain Kangjeng Rasul nu mere hidayah mah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Timbul pertanyaan para sahabat. Urang mah alhamdulillah cek para sahabat teh kazamanan karena ayat innamal khamru wal maisir sehingga orang sadar nu tadina osok mabok eureun tadina sok judi eureun tadina nyembah ka patung areureun tadina dunus nasib ngundi nasib baju areureun ku ari mah kulantaran urang nyaho kana haramna ngan ieu ayeuna mah fakaifa bi ikhwanina alladzina matu wa hum yashrabuna al khamra wa yakuluna malal maisir. Eta dulur urang tetangga urang nu kamari ieu mararabok kamari ieu jararu diaju ku ari parae eta kumaha kamari ieu meme diharamkeun nyana mabok aju paeh nyana judi duitna pake dahar dirina pamajikan jeung anak paeh eta kumaha nya ai urang mah kuari geus areureun ieu jageus jaho ieu kana haramna ai eta bapa urang emang urang uwa urang kawau urang anu baheulana mararabok paeh kumaha eta iman mah iman ka Gusti Allah tapi can turun ayat saklek haramna arak nyana kaburu paeh kumaha nya eta jol be ayat ieu laisa 'alal ladzina amanu wa 'amilus solihati junahun fima ta'imu إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآسنوا والله يحب المحسنين. Cek
Gusti Allah laisa 'alal ladzina amanu wallahu alam bimuradi teu aya tetep ka jelema nu ariman ngimankeun geus amilus sholihati bahkan beramal soleh junahun dosa teu kadosaan fi mataimu dina sagala rupa hasil-hasil nu kumanehanana di dahar lamun dina arak mah kunyana diinum nginum arak wal maisir hasil daripada judina kunyana di dahar dirina jeung pamajikan keluarga eta mapan qoblatari memeh diharamkeun artina jelema nu bara heula iman ka Gusti Allah jeung Rasulna bahkan nyana ngamal soleh ngan encan turun ayat kasaklekan haramna diharamkeun nginum arak jeung judi kemudian nyana kaburu maot cek Gusti Allah laisa junahun teu dosa alal ladzina amanu wa amilus solihat bagi jelema nu ariman terus amal soleh fima taimu dina naon nu kunyana nu diinum arak diinum hasil judi kunyana di dahar asal idza mattaqaw wa amanu wa amilus solihat di mana aranjeuna takwa di mana aranjeuna iman di mana aranjeuna beramal soleh asal iman takwa beramal soleh masalah lantarannya maot memeh diharamkeun secara mutlak dikuatan deui ku Gusti Allah summa taqaw amanu inget yang penting mah takwa jeung iman modalna syaratna asal takwa jeung iman tambahan deui ku Gusti Allah summa taqaw ahsanu nu penting mah takwa jeung ihsan nu mantak aya 3 di dieu teh ittaqau teh loba amat aya rahasiaan teh barang dibongkar ku ilmu bilagah mah nomor kahiji aya idza mattaqau amanu wa amilus solihat nomor kedua summa taqau amanu nomor katilu summa taqau wa ahsanu aya 3 ittaqauna loba amat atuh cukup bae hiji ittaqau anu awal mah eta adalah jang pribadina ittaqau nu kadua mah jang pribadi jeung halayak rame ittaqau nu katilu mah jang dirina halayak rame jeung ngalaksanakeun ihsan nu mantak aya iman aya Islam aya ihsan aya syariat aya tarekat aya hakikat selalu kitu bae dina Al-Qur'an teh nu mantak di dieu ge aya 3 ittaqauna ittaqau nu pertama ittaqau iman ittaqau nu kadua ittaqau Islam ittaqau anu katilu ittaqau ihsan nu mantak ittaqau nu pertama ittaqau syariat ittaqau nu kadua ittaqau tarekat ittaqau nu katilu ittaqau hakikat mantak ge ieu aya ihsan terakhir mah ihsan hakikat ye summa taqaw wasanu ngan kabelah dieuna istimewa Gusti Allah wallahu yuhibbul muhsinin Allahumma mika cinta jeung mika resepna teh ka jelema anu nyieun ihsan berarti anu ittaqau binafsihi masa kadar takwa jeung iman jang dirina masih diproses engke di akhiratna nomor kadua ittaqau anu kadua jang bigoirihi jang bisa merean ka batur nyaritakeun ka batur tapi dirina mancan ihsan masih diproses ku Gusti Allah anu henteu diproses mah anu meunang mika dikit cinta Allah ia adalah jelema anu ittaqa amal soleh iman termasuk ihsan ialah wallahu yuhibbul muhsinin nu kumaha ihsan ihsan anta budak Allah kana katarahu wa ilam takun tarahu kanahu yaraka maneh ibadah ka Allah seakan-akan neuleuh ka Gusti Allah mun can bisa seakan-akan dideleukeun ku Gusti Allah berarti teu pernah bae aya mimpar-mimpar urusan dunia teu ojol nyampaikeun Qur'anna teu ojol nyampaikeun ayatna teu ojol nyampaikeun hadisna jeung urusan keagungan kemuliaan jeung teu ojol kana urusan dunia ihsan sieun ka Gusti Allah bahkan mun dibere duit geus sieun nya mah Waalaikumsalam di mana ya diatut ay butuh ieu ka duit teh ieu teh pan keheulanya halal apa haram kitu ahli Allah kela dieu kala sabaraha duit yang dibuka teh bu emang tarima bente sebarang duit lah barang dibuka teh 1 juta lah leutik 1 juta
mun 5 juta mah bejakeun ka atut daek 1 juta mambung panai 5 daek kagok ka neraka. Aduh, neangan daftaran bae cenah daftaran eta naon kadang-kadang KTP maksudna dek di umroh-umrohkeun. Ieu umroh jadi ganjaran apa henteu? Kunaon teu berpikir, masya Allah. Ieu ayat lain lalagaan. Gusti Allah cukup bae teh, maka ittaqauna hiji bae. Cek ahli bilagah mun hiji ge cukup. Tapi maka ayat tiluna ieu teh lain lalawara. Ya Allah ya Rabbi. Maka idza mattaqaw wa amanu wa amilus solihat. Hiji. Mereka dua summat taqaw wa amanu dua mereka tilu summat taqaw wa ahsanu masya Allah tilu ittaqaw nage hati-hati sing rempan maneh awas hati-hati karena berbagai paharaman jeung permaksiatan imankeun ku anjeun beramal anjeun kana amal anu soleh hiji berarti syariat tambahan deui ku Gusti Allah summat taqaw wa amanu mentaka dieuna ge make tafsiran Imam Jalal teh sabatu ana taqwa wal iman di jerona teh geus tetep takwa jeung iman ngan kuari ngalaksanakeun nya nante akana intisari takwa jeung iman torekat ngaranna suluk disebut berangkat kuari mah lain sakadar iman tetapi nyana berangkat hati teh supaya benar-benar deket jeung Gusti Allah. Supaya datang ke mana ya? Supaya datang dirina teh ka Gusti Allah. Emang Gusti Allah bisa ditempuh jalan mana? Bisa ente naik kereta? Bisa ente naik kapal atau naik Apollo? Oh, otak nancan datang eta budak. Gusti Allah mah di mana-mana aya. Tapi lain berarti eta Gusti Allah. Kumaha tuh ngaji nu mantap ge. Jangan ngajinya terus baik atau otak nak pendek jasa sih mah campur jeung naon wayah ngaji wayah datang ke imam nonton TV melulu HP bae meuli nu anyar deui oh budak trizi HP nage geus mending mun ngarakeun aki-aki geus bau kuburan mamawa HP keneh bae ya Allah ya Rabbi tak aki-aki buang ka warah jas itu para rantes aki-aki bawa HP Gusti ya Allah nu aku ya pasti aing dipake kagredet ya ku Amerika naon sebabna perusahaannya napaan waduh bahaya ieu cenah kiai ngalarang meuli HP waduh aing nyeunan HP kunyana dilarang aing mah ngan ngalarang doang ieu meka ya tetep kiai ajeuna ge meuli bae ngan ngomong bae heulanan ieu mah lamun dek bener-bener nyana make ittaqaw nu kadua tenden HP selamat berpisah aku mendengar pengajian dari kiai ternyata engkau harus pisah dengan berat hati aku bisa terpisah denganmu tetapi demi menuju Gusti waduh engkau akan aku tinggalkan tapi ai dijual mah moal si HP bisi aing hayang deui setengah hate teh jelema teh setengah hati kudu nalan pican plus meuli deui lain lalagaan ibadah teh nu mantak urang eueuh ngeunah kumaha ilmu fatul muin mah aya ilmu jamul jawame mah aya ilmu tafsir mah aya kok eueuh ngerenyet cenah ibadah eueuh ngeunah asal eueuh ngeunah bae ge kadeuleu jelema mah sinarna eueuh emang kumaha gitu lamun aya jelema nikmat ibadah ngan nyaritakeun nikmat ibadah mah teh mah geus rahasia bae hese nyaritakeunana ngan beda ke sinarna boro-boro deukna naon tah pepegatan jeung HP bae geus sakitu hese aing mah jaga sekolot umur 60 tahun ku batur di ustad-ustad jeung di kiai-kiai lah HP aing isin aing geus aing mah moal kuari mah HP teu boga nonton TV bae. Atuh ieu bagi berat penyakit. Bagi si parah ieu mah impus ieu mah kiai kos kieu mah.
manfaat aing neulehan sia bae ti baheula teh ngan saukur berita bae paling ge anu-anu lah film nyanyi geus teh hayang aing mah geus tah dua tang coba ge dua bae HP jeung TV ieu teh di jero hate diberesihan teu hayang teh mah kos kitu mah lahun walabun teh mah geus aing mah deuk ka Allah bae saminggu bae ngerenyet bakalna hayang meuli deui aduh menang seminggu dari cokot deh HP tidak kuat aku berpisah denganmu jaringanku kurang sehingga undangan ngeriung kok nggak ada yang biasanya kayak ondo sama kos gitu tidak bisa pepegatan dek menuju ke Allah kudu aya anu ditinggalkeun kadanan ninggalkeun dunia secara total keheureuyan nu kitu bae heula aman lah cenah disebut ortodok geun bae disebut ortodok ge tereh paeh ieu daripada disebut modern aja paeh modern kabawa ka ditu hanas ibadah teu ngeunah pikir tak ku otak ya Allah ya Rabbi ye ndek naon ye ieu mah keur carita summat taqaw wa amanu tingkatan kedua tingkatan kahiji mah eta tadi engke aya proses keneh bae Allah teh ieu tilu teh aya rahasiahan ngan saeutik we dijelaskeun ku Imam Jalal teh coba deuleu tafsiran di kitab-kitab lain tentang ayat ieu Masya Allah teu sembarangan Allah nenden tilu takror teh tapi takrorna teh takror teh budak balik takau deui mun rahasiaan moal dipuat di dieu tah tingkatan kahiji mah nu tadi teh ya takwa iman tapi tetapnya masih biasa kena baik cuman di mulut tidak sampai di hati waduh sedangkan kan dari mata turun ke hati sia ngarora keneh mah kitu aku hari mah teh geus beres tah eta mah geus tah wa summat taqau wa aman pelaksanaan ieu teh duh anu kamari teh maharim dilaksanakeun ku ari mangis menuju ka Gusti Allah lah tah dibere duit ge ieu ti saha ti anu henteu henteu mah rada gede endek gede dek leutik henteu bae kulang nu lumayan jeung nambahan meuli apa Avanza henteu aing kajen teu make Avanza naik angkot aing geus henteu bae cek aing henteu bawa ka ditu sugan hayang ditambahan teh hayang kecuali atutna kawin jeung aing kadang sakit atuh misalna lain ti atut bae sarua ti wahidin ge ulah urang pilih sesuai jeung nurani abeh urang di dunia beres di akhirat henteu dicarekan ku Gusti Allah ieu mah jang santri bejang santri aya nu lain santri mah teh nyaho nu hukum aya jang kiai atuh mimbabi komo santri mampan nyaho ieu duit nu kos kitu teh beres peureum manta kunaon peureum sakedeung deui 2 bulan deui peureum ieu peureum sabelah mata mangintip ngaranna aya nu kieu bae cenah aya ti ditu cenah aing kiai batur mah aing di ustad aya anu pae ngundang ka aing ngariung ka aing muludan geja aing kaundang tapi ieu aing can diambeun meureun nya jen can ti kulon can aya ti wetan can aya aing mah meureun kunya lain pajar jelema kadal meureun dek ngeunaheun kumaha ibadah ikir carita summat taqau panyakit eta teh kos kitu teh geus HP panyakit TV panyakit jaringan panyakit duit nu teu pararuguh panyakit lepaskeun geura eta sok kudang peuting usolli Allahu akbar maaf engke bakal kabayang guru ikhlas urang bakal Allah mere kos kitu heula teu bae kiai anu mah meureun ngeunaheun soal aya angke di jero hate Allah tambah ikhlas eta teh dorongan moral anu ku Gusti Allah ditambahan ka hate urang naek urang tek komo wali meureun Allahu akbar lain ngahayal aya ngahayal mah bahaya tek bae ka ditu Kangjeng Nabi mah di Guha Hira sorangan meureun ku nikmat-nikmatna teh ibadah Allahu akbar geus ngeunaheun ibadah
Moal bisa lamun aya halang. Allahu Akbar. Kamari 500. Lamun kapanggiri asana 1 juta ya. Iraha ya undangan deui-nya. Hayalana kos kitu beda. Ieu mah kula mah alal haq bae beda ke pemikiran beda. Allahu Akbar. HP nu eta kekerbeka. Anu anyar sabaraha duitnya. Buatan Cina sih sebarahnya. Cak batur bagus tapi teu rusak. Kajen lah isuk baik gitu. Moal beres cak aing moal komo anu ngahape Allahu Akbar ting tong saeta iya kana budu aya ting tong wa iya kana saya urang gitu salat tetep ceuli datang ka ikhlas bae ge ieu keur carita urang lalagaan beda engke jeung beat mah dina tarekat lain deui doktrin ieu mah keur carita dilalagaankeun bae pikir ku urang moal bisa kajian ku kumaha ge mantak aya jelema norekat boga HP pabatola torikotuhu batal kajian teh zikir sabala ribu ti peuting boga HP batal cak aing batal deuleu persyaratanana cenah sakitu wah di torekat teh batal ieu mah teu saha-teu saha cenah nya mah udang-udangna ge gede geus muka hasapah oh bohong dulu syarat daya 40 persyaratan Masya Allah lain haram ente apa pak tipi ente haram jatiahna jatuh nejis teu naon teu makos gitu mah tapi bagi nu norekat teu meunang badak amun aya kiai hebat sorbana ge ngangsar ka handap tapi make kene HP geus cuma syariat kene ieu mah bangsa nu pidatona hayang duit ieu mah nu geus kieu mah geus kabaca ieu mah kabaca keur carita nomor kedua summat taqwa aman lain lalagaan nomor katilu mah geus jadi summat taqwa ahsanu sieun ka paharaman sieun ka permaksiatan khususna nu opat tadi umumna kuliah ing paharaman kemudian manehanana teh geus ngalaksanakeun perjalanan nu tadi teh kuari mah geus asa deukeut jasa jeung Gusti Allah pan urang teh diangkat jadi wali karasa mentak dipertanyakeun jelema sih jadi wali karasa apa teh karasa jadi wali teh aya nu henteu ngarasakeun eta keur nutup-nutupan karasa mana karasana asa eueuh dunia teh nu aya ngan Allah doang geus nyana teh engke asa kaduhung hirup nu kamari ieu duh aing eta Imam Ghazali caritakeun kos kitu Imam Ghazali geus diangkat jadi hujatul Islam tapi can jadi wali begitu trek jadi wali eta nu kamari magahan ngaji teh eta mah dosa aing magahan ngaji aing ngarang eta teh dosa aing dosanya na kos kitu teh eta ngarasa dosa sebab orang teu ngeunah tah ibadah kos ketika nah ini ieu we ibadah nu bener mah ieu cekena tuh ya Allah ku ngeunaheun ibadah teh geus teu boga pikiran naon iyalah summat taqwa sanu sedengkeun ka dieuna Gusti Allah wallahu yuhibbul muhsinin lain leutik-leutik ayat ieu teh mantap ge masyaallah hiji ku Gusti Allah dihampura dosa-dosa jelema anu baheula nginum arak hajung ngimankeun jeung amal soleh lantaran nyana nginumna teh meme diharamkeun secara mutlak kakarak aba-aba doang aju kaburu maot kitu keneh nyana barang dahar tina hasil judi eta ge sami bae dihampura lantaran can turun ayat secara mutlak berarti luar biasa Gusti Allah mah ari encan datang ayat mah tetep bae dihampura kos urang ibadah aju teu nyaho dihampura bae mantak ibadah mah makin bodoh makin gampang jih atau makin gampang urang dek ka Mekah kemudian aya nama toab sedangkeun lamun toab teh kapan kudu boga wudu ja toab ka salat sedangkeun ku ari hese ngaraksana lantaran atupan jelema teh ribuan urang kakarak ge salengka geus aya jelema urang takroni nya hideung antal jeung urang mending mun putih mah nya hideung nya batal man gereget teh urang kitu mah urang kalau urang India atau Pakistan tapi nu geulis teh bagon nu teu geulis mah makanya kertoab sih ceritakeun geulis andai kata aja sia mapan kitu bae pikiran teh batal kumaha atuh ji atuh taklid ke mazhab Hanafi mantak naon jam mazhab Hanafi mah teu batal mun antel kulit jeung awewe
Aju taklidnya di mana ieu? Ti wuduna kene apa ti toapna tergantung jelemana. Lamun santri, ustad, kiai taklidna ieu adalah ti wuduna. Lamun jelema teu mondok kuari ka Mekah titah taklid ti wuduna ge teu bisa bingung nya. Geus begitu wudu sampai engke bae tah. Engke bae tah dina toapna abdi taklid ka mazhab Hanafi nu cek mazhab Hanafi mah antel kulit awewe jeung lalaki teu batal. Geus bae wuduna Syafi'i tapi nyana toapna toap make Hanafi. Jang nu bodoh mah atuh sanajan didedet-dedet ke emang bodoh. Entar cek Kangjeng Nabi al-amila madhabalah nu bodoh mah teu bogaeun madhab sebenarnya mah geus asal salat bae habek geus lah mentak beuki bodoh beuki babari ko solusi ya geus gitu. Keur carita ulah ngahesekeun ka nu bodoh mah iya tuh nu bodoh dihesekeun memaldaikeun salat maldaikeun salat aya nini baheula ka abah cenah kula ieu kiai di ka Mekah ayo atuh jaya maka jangan teu bisa babacaan teu kudu babacaan nih nu bisa bae naon nu bisa mah jakul ge balelol teh nya teh zaman baheula ieu jeung kula mah cenah maca jakul ge ulah maca jakul sa sholawat bae jeung baca sholawat ge teu kudu babacaan teu kudu babacaan babari meunang kiai teu kudu babacaan teu kudu eta cerita tetangga mah babacaan wah temen bodoh nyana asa pinter banda. Aduh nyana dakwah di ditu, cok kidamiati ge, itu menang babacaan. Ngunaheun jaka kidamiati mah aing ngaji manasik gitu mah hese jasa. Jaka kidamiati mah teu kudu babacaan cek cenah ge. Ngunaheun. Hebat panda. Atuh tita babacaan kumaha boro-boro doa manasik kulhu ge balelol. Aduh ulah ka Mekah burung atuh. Jang sanyanaeun mah asal ka ditu bae muter milu muter. Saing milu saing guys kucing-kucingan los. Entek abah-abah babari bae. Masyaallah ngeunaheun sarua jeung Ki Bustomi. Mun nanya masalah teh babari bae teh Ki Bustomi ge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah ka Mekah cenah kula teu bisa doana kulo bae kulo. Kulo jeung Ki Bustomi teh. Tohap kulo aya saing kulo deui. Ya kuluna sabaraha? Sadekna sia. Ya sadekna sabaraha? Tumun 10 we 5 habak cek. Sarua tah abong saguru berenana di dia jeung Ki Bustomi teh saguru di Ki Prawira atuh kitu bae. Babari mentek ngeunaheun ka Ki Bustomi mah heuy cenah 5 bae kulhuna ge. Eta hartina lainna naon kiai teh ngangeunahkeun bae. Nu bodoh mah dipaksakeun ge hese bae. Tuh, aju ieu si ustad milukan nu bodoh atuh ulah bego. Ustad tuh ustad ti wuduna kene taklidna atuh. Masyaallah, tuh geus beda-beda ke derajatna di masjid teh. Ieu mah bodoh, ieu mah santri, ieu mah geus ngaustad, ieu mah geus nyai, ieu mah geus wali atuh beda-beda. Ngerendeng nyana beda engke tahapanana. Nganu jelas mah asal menang pangampura Allah Subhanahu wa ta'ala. Tinggal bae pebatalanana ari mazhab Syafi'i mah teu batal, ari mazhab Hanafi mah teu batal. Mazhab Syafi'i hitut batal, atuh Hanafi ge hitut mah batal. Ke sia hitut aing mah Hanafi. Batal, aing ngising nyaonya ngisingnya. Beres. Oh, kemudian ditajong keluar getih mimisan batal cek Hanafi cek Syafi'i mah teu babari geus antal doang teh ja urang keluar getih ja carang ja teurab atuh ja carang keluar getih carang geus eta bae tah ka mazhab Hanafi. Jadi teu meunang hiji naon kitu ngaranna hiji pagawean ku dua mazhab teh eta doang nu teu meunang talpek ngaranna hiji pagawean dua mazhab teu meunang mun hiji pagawean kudu samazhab bae urang pagawean wudu samazhab pagawean toab samazhab teu meunang wudu nya Syafi'i nya Hanafi teu meunang atuh toab nya Syafi'i nya Hanafi teu meunang hiji pagawean dua mazhab teu meunang. Nu bagusna mah ti wuduna kene wuduna Hanafi toabna Hanafi ke ka salatna ge terus kitu Hanafi saharita mah ajeuna salat mah henteu mangga masalah teh eta kos kitu. Nah lamun orang ayeuna
dua pegawai teh kumaha teh teu harti dua mazhab teh kumaha kieu urang ku ari toab ngamazhab ka mazhab Hanafi ai praktek terap taklid deui aing ka mazhab Syafi'i. Jadi berarti ya mah taklid ba'da kajadian. Tuh bae ngeunahna lah cek urang lembur mah. Sabada kajadian taklid. Okos kieu. Tadina urang kudu Syafi'i, aju toab. Toab da Syafi'i keneh barang antel, hi antel. Oh, Hanafi mah henteu. Taklid harita. Jadi sabada jadi karak taklid. Teu naon jang nu bodo. Nu mentak beuki bodo, beuki babari ibadah mah. Nu mentak urangnya hadena bodo. Alhamdulillahirabbil taklid aing ka Hanafi begitu. Geus taklid dia ka Hanafi ye. Geus taklid dia ka Hanafi ye urang toab. Antal jeung awewe teu batal, aing mah Hanafi. Antal deui teu batal. Malah mah Noel nya. Teu batal. Abong-abong teu batal Noel, gelut sia di ditu. Mulai mah keur carita doang. Teu batal. Terap. Baca Hanafi batal kan? Aing ka Syafi'i. Sampai baca teh batal, balik deui aing ka Syafi'i. Cenah ge, urang taklid sabada kajadian teu naon, Syafi'i geus aing lah pokona mah. Geus Syafi'i ieu tak kuari ieu. Ieu mah keur carita heulanan, keur carita. Antal je jeung Hanafi jeung awewe. Hanafi deui. Ieu mah budak batal-batalna. Batal-batal modar bereuni mah. Keur carita talpek. Hiji pagawean teu meunang dua mazhab mun geus samazhab samazhab bae ketika nyana di mazhab eta batal atuh geus bubar. Masyaallah wallahu yuhibbul muhsinin. Mudah-mudahan urang kabehan diraksa ku Gusti Allah, dibere daek takwa ku Gusti Allah, dibere sabar ku Gusti Allah, diberi ihsan ku Gusti Allah sehingga orang bisa benar-benar ibadah ka Gusti Allah hingga akhir hayat orang husnul khotimah bisa ngucapkan kalimatun thayyibah di akhirat aya di bawah bendera Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Allahumma ya qadiyal